Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Al babus tsani fil khaufi minallahi taala aidan. Bab kedua masih keneh nerangkeun khauf sieun ku Allah. Qala Abu Lais rahimahullahu taala inna lillahi taala malaikatan fis sama'is sabi'ah. Kita wa Abu Lais, Gusti Allah tengah gaduhan malaikat di langit ketujuh. Sujadan secara rujud. Mundu khalaqahumullahu taala kala waktu semenjak sekurang nama didamel ku Gusti Allah pikeun ka ieu sujud. Ila milki amah pikeun ka pekiam. Tartaidu faro isuhum gareter ayeuna sendi-sendina persendian eta malaikat min mukhalafati lillahi taala min mahopati mukhalafati mahopati teteh ngeunaheunna mah ada mahopati teteh hah tah eta bae kita mahalati ya mukhalafati teteh hati atuh min mukhalafati lillahi itu nasieun ku Allah taala bakat kusieun ku Allah taala wah jorok tok teh carita teh jelema sendi-sendi. Wa idza kanu yaumul qiyamah labun mah aya nang kabuktosan dina poe kiamah ta eta si malaikat teh rafa'u ru'sahum bakal ngangkatkeun mastakana faqalu cek eta malaikat subhanaka ma abadnaka haqqo ibadatik ma suci gusti cina kami mah can kantos ibadah ayeuna ka gusti teh haqqo ibadatik ka kalawan sabener-benerna ibadah ka ngaibadahan gusti wadalika qalu ta'ala eta teh sami jeung dawuh Allah taala ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ta malaikat teh sareun ka pangeranna. Wa yaf'aluna ma yu'marun sareng ayeuna midama kana perkara anu diperintahkeun. Yakni maksud ayeuna kitu. Musannif la ya'sunallaha ta'ala tarfatainin malaikat mah tara maksiat ka Allah saksanajan ayeuna sekejap mata tak saeutik sakiceup itu pernah. Wa qala Rasulullah SAW idak syama jasadul abdi min khasyatillahi taala di mana-mana ngageter jasad dari hiji hamba kulantaran sieun ayeuna ka Allah taala tahatat an hudunubuhu maruragan rarontok ceuk urang mah dosa-dosana teh mun urang ayeuna sieun ku Allah dosa-dosa maruragan kama yatahatu anisyajarati warquha. Jauh beda seperti ayana maruragana ayana daun-daun tatangkalan tina tangkal hukia ayah hiji hikayat sina anna rojulan tala kokol buhu bimroatin ayah hiji lalaki anu mana iya lalaki teh jang Ridwan hatena teh selalu cumantel kayak jawewe bila malam ingat kamu memakan ingat kamu. Pakhoroja tilkal maratu ila hajatin lah nyawe ta wewe teh kaluar. Aya pangabutuh ceuk urangna mah kaluar. Kaluar ti imah pada habar rojul maha. Nyawe si laki teh ini bareng jeung awe si ngoreng bareng bobo-bohan. Naksir teh apa? Palama khola biha barang pas ayeuna sepi paduduaan si laki jeung si awe teh ya pil badiah di hiji ayeuna tempat sepi atawa di hiji leuweung ceuk urang mah leuweung mun jaman ayeuna mah di kebon mun teh kitu wana manasu manusia sarare ieu mah loba dicaritakeun ku ajeng-ajengan bauci pernah ieu mah bauci ieu sing horeng oh sing ari ajengana bener kabeh dongeng teh aya sing horeng absar rajul sirahu nyawe ilaiha. Ya, ayeuna si laki teh cek urang nama mengemukakan isi hati. Rahasia na eta wewe, abi teh sabana mah cenah lope-lope. Kumaha cenah lamun ieu urang ieu empeung geus saha cenah urang keur paduduan. Urang kita senang-senang happy-happy. Pakual lahur meras cek eta wewe eta laki. Undur ana munnasu bi azmaihi. Cincin akang tinggal heula tos karulem can cenah ayeuna manusia teh sadayana paparihar rajul bi kaulih abung hatu eta lalaki teh ngomongan awewe wah berarti cenah geus siapeun cenah ya
eta sing tos karulam cen bae daekeun cenah ieu mah wadonna anaha qad ajabathu eta kita nyangka yen awewe eta teh nganyakeun teh siap cenah mun cek urang atuh pakoma watopa langsung nangtung ngadeg watopa nguriling cek urang mah heeh awas heula bisa aya jelema hawalal qofilah bisa kurilingin qofilah tempo ka dia tempo ka dia lah pareum ka dia dia mun ngaliwat sepi cenah ieu fa idzan ana sunyamun barang ka kitu emang manusia ka sarare gitu wah sarare cocok cenah paroja ilahi balik deui ka we wa qala cek eta laki lah ka we nam hum niamun alah kaleresan cenah ning tos marobo cenah eta mah cenah tos sunya tuh dah cenah fa qala mata kulu filai tara ceket awewe kumah cina ayana pami gusya Allah cing cina kumah menurut akan gusya Allah ana imun pihadisaan na gusya Allah kulam tina ayana waktu hari Allah bobo tekan cinta ayana pakola rujul ceket alakit inna Allah ta'ala layana wala ta'adu sinatu wala na'um atu neng da Allah matara bobo tara kulam tara ayana kitu nundutan tara tunduh wala namun tara kulem faqalat almarah cek eta awewe teh innal ladzi lam yanam wala yanamu yarona ya Kang Gusti Allah anu tara kulem teh kitu wala yanamu teu bobo teh yarona aya teh nuju ningal ka urang teh ieu teh kitu wain karena sula yarona sasanajan manusia teu ningal ka urang sadayana ka urang duaan Allah meninggal padzalika aula ayu khofa minhum tak Gusti Allah mah leuwih utami dipikasieun atuh da Allah paninggal gitu manusia teu ninggal teu kudu sieun da pan Allah mah ninggal cenah kan kumaha tuh ieu teh boro cek bau cite mah nyaritakeun ieu amper geus tegang cenah geus wah cenah aing sing horeng cenah kitu ngajawabna teh atuh patarokah rajulu khaufan minal khaliq eta lalaki ninggalkeun eta awewe kulantaran sieun ti Gusti Allah aya nu maha ngadamel wa ta bawa roja ila watanihi tobat harita keneh balik langsung ka ayeuna ka bumina ka tanah kelahiranna falamma tu fi ra'uhu fil manam barang aya singkatna carita maot ka si eta lalaki teh maot ro'au fil mana nya ka impen cek urang mah ka impen ku manusa fakila lahu nya ditanya eta lalaki teh ma fa'alallahu bika Gusti Allah cenah ayeuna anjeun tos kumaha ayeuna mah ma fa'alallahu bika kumaha Allah teh memperlakukan kumaha ka anjeun teh ayeuna teh geus sawada maot teh faqala cek eta lalaki wa paroli bi khaufi watarok watarki dalika dan ba alhamdulillah Allah teh geus ngampura dosa abdi ku sabab sieuna abdi jeung ninggalkeun abdi kana eta dosa alhamdulillah sakurana berkat harita jeung seneng anu ayeuna dipikacinta teh atuh jadi teh wah atuh Allah ge ayeuna kitu ngampura dosa-dosa abdi hikayatun jika teh kana fi babni isai rajulun abidun du'yalin kabuktosan di zaman ayana Bani Israel teh aya hiji lalaki ahli ibadah tu nyalin boga keluarga wasubatul majaah tapi eta lalaki teh keur kakeunaan ku kalaparan keur sagala eueuh can dahar geus sababaraha poe wasara mutoron atuh si eta lalaki teh kecida butuh teu kuat ya, butuh beas butuh ayana sanggung zaman ayana mah pabahasa imro'at tahunya we atuh ayeuna ngirim utus cek urang menitah ka pamajikanna ditatluba sean supaya neangan ayeuna hiji perkara cincinannya eta teangan keur kadaharan akam ayeuna aduh kitu ya geus teu bisa ka ditu ka dieu meureun teuing keur gering teuing keur kumaha eta tukang ibadah teh tukang keur ibadah cing neangan cenah ayeuna keur barudak kadahar geus teu kuat geus sabarapa teu dahar pajat ila baiti rajulin tajirin nyawe eta awewe pamajikanna teh datang ka hiji mah hiji lalaki tukang dagang watolabat minhu ma tuqawwitu bihi iyalaha
Mencik orang mah assalamualaikum salam aya naon neng. Ieu cenah abdi teh ayeuna kitu sugan wae aya katuangan cenah. Tu kawit tu bih nyalah. Aya teh abdi teh cenah keluarga ayeuna pala putra can tararuang. Ya kitu deui ayeuna carok kitu atuh abdi ge can tuang dikeun ka ngomongna ge ayeuna kitu setengah leper kitu. Faqala rajul sik eta siap tukang dagang kan lupa duit. Naam. Boleh cen siap. Walakin makin ini min nafsiki asalkan cina ente daek kitu-kitu kudu dieu cek urang nama ngongankeun awak ente mempersilahkan tubuhmu untukku cek urang nama pasakatat almaratu jempe si awet teh wa'adat ila baitiha wiri ka bumina pada dorot ilayah terus ninggal ka keluargana yasihuna cing jarurat jeriting ayeuna aduh-aduhan mun cik urang aduh lapar papa mama lapar budakna teh wayakuluna ya umi cek eta ayeuna keluargana teh budak-budakna mama mama ibuku nah nu namu tumina jud atuh ibu mun teu tuang kieu mah kami teh bakal bisa maot kulantaran lapar atuh bu teh kue tuang eta ayeuna naon utina mana kuluhu gimugi ayeuna kitu masihan ibu teh ka kami atau tuangan bisa dituang gitu ke kami atau tetega nampok itu pada habat ila roju balik deh kita kata si lalakin tukang dagang teh nyoba duit wa kalimat tu pi amri ya lihat dicaritakan eta masalah keluarga na canda hartea aduh cina jabering wih di teko koceakan ta cantuang pasihan cina pasihan atau sodakona sing ulas ka kami cantuang ta sabara dinten pakola cek eta lalaki laha masih kene atakunu hajati maktiah nah ayeuna pangabutuh kaula bakal dicumponan ha teu naon cina asal siap cina nah rek sabaraha ge bere cina kan eta cenah titinya daek teh perangan meureun geulis pakolat cek eta we naam aduh geus salah kitu salamah atunya mangga we cenah tuh tah cen mun naon kitu teh kudu hese teh kudu bulak balik cenah kita enjoy saja enjoy nya meunang kadahara diilustrasikeun di drama kan pala makola biha barang paduduan tah nyepi eta si eta jeung awet teh irtadat mapasiluh ngagetar awakna keun ka norok tok eta si awet hatta kadat adauha tazulu an mawatiha seolah-olah anggota badanna teh leungit dina tempat seolah rek coplok eta si awak bakat ku norok tok cukur bakat ku sieun pakolalaha cek eta lalaki tukang dagang teh eta we malaka aya naon kunaon cenah ning nyi keun ka norok tok kitu beas kitu pakolat ini akhafullaha abite cina sieun ku Allah sieun ku Allah abite cina kang pakola rucek eta lalaki innaki takhafinallah ta'ala ma'ama biki minal fakri ente sieun ku Allah padahal cek urang mah ente teh jalma fakir fana aku bil khauf padahal mahnya kaula nulih berhak sieun minki tinimang anjeun berhak sieun ku Allah mah kaula da kaula mah beungeut dibare nikmat harta tapi ente leuwih sieun wamtana anaha atuh antukna wamtana ayeuna kitu narima kacegah si eta si lalaki teh si rajul tajir teh anah teh eta awe teu jadi tah lempengna ah ini si cenah ayeuna mah mun carita ayeuna kitu pake deui baju teh kadenya wa qadha hajataha cumponan pangabutuhna ya mana tadi teh butuh duit tah duit tah ieu beas bawa tah ieu aya roti bawa ka ditu ka keluarga maneh geus ka ditu urang pan soropat binikmatin ka sirah atuh si awe teh balik mawa ayeuna nikmat nu loba duit meunang kadahareun meunang ilaulia ka budak-budakna paparih barungaheun budakna tuh darahar adinya meureun bisa nyawe atuh fa'allahu ila Musa Allah ngahyukeun ka Musa an kulli pulan bin pulan supaya ngomong ka pulan bin pulan ini qad ghafartu dzunubahu kaula geus ngampura dosa-dosana paja Musa nyawe Nabi Musa tenang talaki datang adinya papangi meureun ceuk urang disingkat biasa sinetron sok aya disingkat faqala bisi payang teuing faqala
La'allaka qad fa'alta khairan bainaka wa bainallah. Atuh ayeuna mudah-mudahan anjeun teu tos midamel kasayan antara anjeun jeung antara Allah. Cek urang mah cing. Eta boga kalusan naon ieu nu matak ayeuna. Kieu cek urang pada karo al-qisah alai. Nyaritakeun eta ayeuna ke teh kalaki teh ya ka Nabi Musa teh kisahna teh kieu cenah kami teh kieu. Kami teh ah cieun ku Allah. Pakola cek eta ayeuna ke Nabi Musa. Inna Allah ta'ala qad ghafara laka ma kana min dzunubika. Ya Allah, kulantaran eta kitu geus ngampura dosa-dosa ayeuna anjeun. Kada fi mazmul latif, ieu teh ayeuna kitab Mazmul Latif. Warwi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulullah ta'ala. Riwayatkeun ti Kanjeng Nabi ayeuna ngadawuh kieu cenah Gusti Allah teh pidoh kanjeng. La azmu ala abdi khaufan wala amnen. Kaula moal ngumpulkeun ka hamba kaula dua kasieun. Jeung dua ayeuna ka aman kasalametan. Moal aya. Lamun sieun pasti teu ngarasa aman. Lamun ngarasa aman berarti keur sieun pan kitu. Moal kumpul wanana. Nya sieun eta nya kalem apel aku. Maksudnya kumaha man khofani fi dunya amintu fil akhirah. Jalma sieun ayeuna ku kaula di dunya maka bakal ayeuna amintu fil akhirah. Kaula bakal nyalametkeun eta jalma di akhirat. Jalma loba sieun ka Allah di dunya di akhirat disalametkeun. Wa man aminani fi dunya akhoftu ya mal kiamah. Jalma ayeuna ngarasa aman ti kaula di dunyana maka bakal akhoftu ya mal kiamah nyieunkeun. Bakal disieunkeun ku Gusti Allah di poe kiamah. Disiksa. Faqala Allah Ta'ala fala tasyaun nas wa syani maka ulah sareun ajeun kabeh ku manusa ulah sieun ku jelema maneh cangkung badag geuk ieu ge wa syani sieun mah ya ajeun kabeh teh ku kaula ceuk Gusti Allah. Faqala fi an-nur ayat lain fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin ulah sareun ajeun kabeh hum ku eta jalma-jalma wa khafuni ku di sieun mah ku kaula in kuntum mu'minin ajeun ngarasa jalma mu'min. Wakana Umar yaskutu minal khauf. Sayyidina Umar mah sok yaskutu gugur, sok murag, sok ngedepuk sakurang minal khauf ku sabab sieun mun kanuju ayeuna sieun ku Allah langsung we gedepruk. Kitu pingsan atawa gedepruk langsung sujud. Idza samia ayatan minal Qur'an cenah teu dima. Lamun nguping hiji ayat Qur'an yaskutu minal khauf magsian. Mangka ayeuna kitu ngedepruk Sayyidina Umar kulantaran sieun teh maksian bari pingsan maksian aleh langsung merapak karita kene wa khoda yauman tibnatan nya dina hiji poe Sayyidina Umar teh nyanak ayeuna jarami akola cek eta Sayyidina Umar ya laitani kuntu tibnatan. Hayang teuing kaula ayeuna jiga jarami ieu mun naon kaula teh hirup teh ulah jadi jelema jadi jarami cik urang mah. Walam aku syai'an madkuro atuh kaula teh moal ayeuna kitu. Ngadengekeun anu geus ditutur teh ya kitu. Ya laitani lam talitni ummi. Hayang teuing aya kaula teh teu pernah dilahirkeun ku indung cik urang kaula. Wayabki kasiron sayidu malikin kan nangis kacida hatta tajri dumu'u min ayanai sehingga ayana cisocana ngalir ayana tina dua socana pakana pi wajihi khattani aswadani tina rai sayidu marma tina wajahna gitu. Ayana dua garis hidung tina naon mina dumu kulantaran seueur nangis aya nagara hideung kana kitu. Dina Umar teh. Waqala pidu kanjing Rasul, la yalijunna roman baka min khasyatillah. Moal matak moal asup sur, moal asup neraka. Ya manusieun ayeuna nu ceurik kulantaran sieun ayeuna ku Allah. Hatta yaudal labanu pidori sehingga nepikeun kabalik deui ci susu kana pentil susuna sakumaha. Wa fi daqiqil ahbar, na kitab daqiqil ahbar. Nah. Yuta bi ba'din teteh bi abdin teteh
Yabdin atau biraku bibadin. Yuk tapi bi abdin ya mah kiamat engke teh ayeuna bakal aya hiji hamba didatangkeun dipe kiamat. Patar jauh sayiatuhu tapi nu modelna teh si kagorengan teh unggul. Loba kagorengan teh tibatan kalusan. Atuh payu marubih ilanarnya diperintahkeun ku Gusti Allah supaya talak kita dibawa ke neraka. Bawa siang ke neraka loba kagorengan anak. Ai neraka patatakal lama syahratun min syahrati ayna eta ayna hiji hukum tina buuk-buuk dua ayna socana ya ya ta ulupanan wa hiji buuk ngomong watakulu kieu cek eta buuk teh ya rabbi rasuluka muhammadun sallallahu alaihi wasallam qala duh pangeran kami duh gusti Rasul Gusti cina kanjeng Nabi Muhammad teh pantas ngadawuh kieu cina Gusti man baka min khasyatillah haramallahu tilkal ain alannar sing sajal munucian ceuri kulantaran sieun ku Allah mangka Allah ngaharamkeun kana eta ayeuna soca asup kana neraka wa ini baka itu min khasyatika sedengkeun kaula teh ceuri kulantaran sieun ku Gusti kan. Atuh kulantaran eta dibelaku hiji bulu panon payak pirullahu lahu Allah ngampura ka eta si ayeuna kitu abdi teh wa yastahlisu minan nar disalametkeun ku Allah tina neraka teh si abdi bibar kata syarat teh eta ku kaberkahan hiji bulu kana tabki minatil anu eta si bulu teh ceurik kulantaran sieun ku Allah di dunya na. Wayuna di Jibril malahan Jibril mah gegeruan sasorang kieu najah pulan bin pulan bisatin wahida geus salamet pulan bin pulan ku sabab hiji buuk oi geus sarang geus salamet cing si anu hiji buuk wah ngomong gitu. Wapi bidayatil hidayah na kita bidayatil hidayah mah idza kana yaumul qiyamah jia bi jahannam di mana poe kiamah teh maka ayeuna bakal didatang ke neraka jahannam. Patazbaru zaprotan ngakuruh eta jahanam teh guruh pisana patazu kulu umat nepikeun ka setiap umat ayana kudu pruk ta berlutut cek ala rukbatia kana dengkulna kana tuwur ting berlutut nah abat berlutut bikin ka ayana nyaruuh kitu min haulia lantaran bancang pakewuh ayana itu jahanam kulantaran kagentingan jahanam cek basa gaul mah qoma qala taala sumadan Allah taala wa tarakal ummatin jasiyah anjeun ninggal sakabeh umat jasiyah anu ngadarepuk kabeh ngadupruk kabeh jasiyah teprok jawan aya ala rukbi teh geus kana tutuna kullu ummatin tud'a ila kitabiha sakabeh umat ayeuna digero ila kitabiha kana kitabna supaya tempo ya kitab maneh ya kitab maneh anu pulan-pulan ya kitab maneh tempo paida atau anaro ketika ayat eta si setiap umat teh didatang ke neraka barangkali ditempukeun kitab ditempukeun neraka sami ulaha tagidon wa zafiran mangka eta ayeuna kitu sakabeh umat teh nguping kana eta neraka teh tagidon wa zafiran mamak zafiran ngeguruh, ngejerit cek orang barang kerek itu kadang kita sora di neraka ting ayo anu kocak jerit guru anu mana tus mau zaprotuha min masyirati khamsyati am kadang jeritana guruhana teh pelakon lalakon jarak 500 tahun dunia mencari cerita dunia mun urang baheula mah ayeuna nitan make leumpang atau make onta, make kuda 500 tahun perjalanan dunia kadenge jauh suara tadi wa kullu wahidin hatta al-anbiya yaqulu setiap hijal mah malahan ayeuna parana yeung ngaromong kieu engke mah nafsi-nafsi aduh awak kaula saksian cilaka awak kaula mudah-mudahan selamat awak kaula cek orang nafsi-nafsi teh
Ya tina neraka illa sofial anbiya sallallahu alaihi kecuali kanjeng nabi pilihan Allah. Pilihan ayana pilihan para nabi. Fa innahu yaqulu kanjeng nabi mah kieu aya henteu-henteu nafsi-nafsi henteu sieun. Teu nyieunkeun awak sorangan henteu tapi ummati ummati umatku umatku. Katunya. Wa taruju minal jahim narun misal jibal kalwati neraka jahanam teh seuneu nu badagde sagede gunung. Patajtahidu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pidapiha eta umat kanjeng Rasul berusaha keras cek urang mah bener-bener nolakna eta neraka geus ngahali geus mengkol geus ngelok da geus nyumput wah munga supaya teu kekeuran ku eta seuneu watakulu cek eta yeuna kitu umat kanjeng Muhammad ya ya naru bihaqqil musallin wa bihaqqil musaddiqin wa haqqil khasyin wa haqqil shaimin antarji hei seuneu neraka hei ayeuna seuneu seuneu neraka jahim teh hei seuneu kalawan demi hak ayeuna nu sarolat demi hak nu tarukang sedekah demi hak nu harusun demi hak nu tarukang ahli puasa antarji balik sia ka ditu ka ditu balik ka ditu mundur ulah ayeuna datang ka dieu. Fala tarji teu daek mantau eta seuneu teu daek uih terus eh kadang beki ngadeukeutan ka pedagang wa yunadi jibril alaihi salam inna narqat qasadat qasadat ummata muhammad nyawe sasawaran jibril kakanya ayeuna eta teh Jibril alaihi salatu wasalam ka kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasalam kitu. Nya ayeuna mah ka Jibril ayeuna sasawaran ka kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul eta teh seuneu teh erek ngamaksud ka umat kanjeng Nabi, ka kanjeng umat kanjeng Rasul dek ngaduruk teteh. Kitu. Atuh kanjeng Rasul kan ayeuna cinta ka umat. Duh, cina dek umat kaula dek diduruk. Sumayati biqodahin min main. Tuluy maka Jibril ayeuna ngadatangkeun ayeuna hiji wadah nu aya cayan payunawiluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipasikeun ka kanjeng Rasul. Wae kluceuk ayeuna Jibril, ya Rasulullah udhada wae kanjeng Rasul, ieu canak ieu cenah ya, ieu saya. Farusha alaiha. Cebor cik urang mah kucurkeun ka dinya kana alaiha kana eta nar teh. Payarusahu, oh cenah kitu Jibril. Nya cenah meh pareum kanjeng Rasul. Mun teu dipareuman itu umat anjeun cenah bakal dahar ku seuneu. Paya rusya buru-buru tah dikucurkeun. Kucurkeun kanjeng Rasul kana eta cete aleha kana luhureun eta nar teh. Patat pau fil hal pareum harita kene. Paya kulu sallam pedo kanjeng Rasul, "Ma hadama?" Cenah naon cenah ieu teh ayeuna Jibril? Hebat kieun pikeun ka langsung pareum ieu seuneu sakitu badagna. Paya kulu Jibril pidau ayeuna ka Jibril hada maudumuhi usati umatik ieu teh cai na cipanonna pirang-pirang ahli maksiat tukang maksiat umat anjeun umat anjeun nu ahli maksiat tuluy carerik tah ieu tobat carerik tah ieu cenah teh Aladina teh geus jama-jama baqau min hasyatin nu sarirna ku antaranseun ku Allah taala. Fal'an umirtu an utikaka an utikahu. Ta ayeuna kaula diparentah supaya masihkeun kaula ka anjeun kana ieu cai teh ali tarasyahu supaya ayeuna nyeborkeun anjeun kana ieu cai alandar kana seuneu patat ponar pareum maka bakal pareum ayeuna si seuneu nabi billah. Wa qala sasam yaqul Allahumma rzuqni ainaini tabkiyani min khasyatika qabla ayakuna damu ya Allah abdi nyungkeun rezeki mudah-mudahan ayeuna Gusti ngarizkian ka abdi ainaini ngarizkian dua soca tabkiyani anu ayeuna kitu bisa ceurik bisa ceurik ngan ka dosa berbeuh ci panon teh hayu tobat kitu henteu tiasa teh kitu asa sugan sedih atau kumaha min khasyatika ku antaran ayeuna sieun ka Gusti qabla yakuna adamu samemeh ayeuna tinemu adamu cisoca samemeh ayeuna cipanon geus beak cik urang geus eueuh
Ayuni halatab kiani alaiya danbi tanasaro umri min yadi wala adri. Ayuni hei ayuna kitu pirang-pirang soca kaula. Hei dua soca kaula. Halatab kiani nah anjun teh ayuna kitu tu bisa wae cerik ala danbi karena dosa-dosa ayuna abdi. Tanasaro umri teteh lain amri. Tanasaro umri min yadi wala adri. Tanasaro ayana geus ayana morotol geus rontok geus beak sakurang mah umri umur kaula teh geus beak geus kolot kaula teh tapi kunaon ieu teh ayana si panon teh teu daek poe nyembar bae ayana inget kana dosa teh min jadi ti ayana panangan abdi wala adri bari kaula teu uninga atau teu sadar kagok ahuk hakia an Muhammad bin Mundir rahimahullah ta'ala anahu kana idha baka yang sawa jawa lihyatuh bidumu'i. Jadi cina cikna hikayat Muhammad bin Mundir ma upami nangis sok ngusap rarayena ngusap jenggotna teh kuci panona menangis buru-buru diusapkan karena rarai terus diusapkan si cina teh karena jenggot wayakulu ada wajina balagoni anan naro latakuru modian masatu dumu geus nepi ayeuna ka kaula masa teh geus aya hadis kadenge hadis naraka ngaran seuneu mah moal aya ngadahar tempat anu kakeunaan ku ayeuna cipanon payan bagi lil mukmin ta ieu batak payogi ka jalma mukmin aya khofa min adzabilah kudu sieun ayeuna tina siksa Allah wa yanha nafsu wa ni syahwati nafsiah nyegah dirina tina syahwat mangsa nafsu kama qala ta subhanahu wa ta'ala fa amma man toga wa tara hayat dunya fa inna jahimah miyal wa cing sajama nu ayeuna lacut jeung ayeuna leuwih milih kahirupan dunya timbang akhirat neraka jahim eta pitempateunana tempat pangusianana atuh jalma nusieun ayeuna kana makom pangeranna nyegah ayeuna nafsuna tina hawa nafsu dirina tina hawa nafsu maka surga pitempateunana. Paman aroda ayah jumin adabilah jamin hayang salamat tina adab Allah wa yanala sawaba hayang menang ganjaran Allah warahmat Allah fayasbir ala syadid dunya wa ta'atillah kudu sabar karena ayah pirang-pirang karupak karipuh dunya yang ayah sabar ta'at ke Allah wa yajtanib al maksiat yang kudu nabihan pemaksiatan tapi jaririyat tina kitab zahruriyat rubiya nina sosial menangkola ila dahola al jannah cekna ayana kitab zahruriyat lamun mahala ayana ahli surga ketika ahli surga asup ke surga tatalaqahum al malaikah disambut ketika malaikah bikuli khairin wa nikmatin kalawan sakabeh kalusan jeung nikmat wah benar-benar nyambut ya ngus selain jika diulang dari nyambut presiden wah ngus wah sekarang kalusan kanikmatan patu da'ulahum al manabir minban dipasang waktu prosu damparan wayu talahum biawait amil didatangkan rupa-rupa kadaharan walpawaki rupa-rupa bubuahan gitu jadi bagus ya di jamu nanti di sambut nanti benar-benar ahli surga yang asup ke surga sumatakunu pihim mahadin nimah hirotun tah itu anu ahli surga teh ya ku ayana ieu nikmat teh hirotun bingung wah hulang atuh pancen pernah nempo meureun di dunia mah biasa-biasa yen nempo meureun nyepak tring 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 meureun carita di diilustrasikeun nah hulang hirotun bingung paya kulullah ya abdi pidawuh si Allah ya ibadi hayang pangamba kaula madil hirot nah make jeung kudu bingung sagala ente mah kaya kudu bingung walaisat hadihi darul hirah yeuh mah surga mah lain tempat bingung piraku di surga masih kena bingung matak di surga mah moal pikeun ka ngabingungkeun nyadihkeun aduh sia di urang kumaha indung urang kumaha moal kalau ini mata paling gen memehna di dieu keneh nu bingung aya keneh bingung geus kasirepan itu neraka kasirep ku sisa neraka ahli surga kasirep bukan nikmatan surga fayakulun cek ahli surga innalana mau idan kau jawab tuh gusti cina kami teh
boga tempat anu ayana geus dijanjikeun. Cek urang mah aya janji cenah ya, Gusti, taena geus datang waktuna kitu. Kitu. Cek urang pan Gusti teh cenah tos ngajanjikeun lamun di surga mah pan yaumaidin nadiratun ila rabbihan nadirah bakal tiasa ninggal ka Gusti. Eta janji Gusti teh tak kami teh tiba heula ngadaguan eta. Ayeuna kok jauh waktu geus datang waktuna. Oh, cenah hayang ninggal kami, hayang nempo kaula. Cek Gusti. Fayaqulullahu ta'ala yang ada Allah ta'ala imai ke malaikat irfaul hujub, angkat cina hijab-hijab, tirai-tirai penghalang, angkat anil hujub ya, pirang-pirang rarai eta ayeuna angkat patakul malaikat cina malaikat ya rabbana kaifa yarawnaka waqad kanu usotan cek malaikat Gusti eta kumaha naringalna ka Gusti pan eta tukang maksiat unggul itu ahli surga teh berarti ahli surga teh itu fa yaqulullahu ta'ala ila Allah irfa'ul hujub angkatkeun hijab cenah tu kulo protes fa innahum kanu dzakirina sajidina bakina fid dunya tam'an fi liqa'i bab itu ahli surga teh ayeuna sok eling sok sujud caririk di dunya tam'an fi liqa'i dasarna kitu teh tam'an liqa'i karena ngarap-ngarap hayang pepenak jeung kaula. Patur faul hujubnya tuh diangkat diangkatkan hijab. Wayan duruna atau barisan ninggal di surga ke Gusti Allah. Paya khiruna sujadan langsung ngudubruk sararujud lillahi aja wa kallah aja wa jala. Paya kulhu ta'ala maka Allah ngadawuh irfa'u rusakum. Cengkatkan alain kabeh mastakannya kabeh. Cing cara rengkat cara rengkat. Paina hadihi laisat bidaya amal. Ya surga malain tempat amal. Lain. Tempat kemenahan, tempat kemuliaan. Bal darul karomah, iya surga mah tempat kemuliaan. Paya tajalla lahum bila kef, maka Allah tajalli kitu kaita ahli surga bila kef kalawan te ayat pertingkahan. Kumaha cenah tajallina Allah teh najiga urang jeung urang bila kaef. Atuh ing kumaha bila kaef mah? Bila kaef mah. Lain jiga urang papanggih jeung babaturan lain. Bila kaef wallahu a'lam. Lintang dari surga engke ngarasakeun malamun ayeuna ahli surga urang asup ka surga bakal ngarasa ayeuna mah teu bisa jika kumaha-kumaha teh apa geus teu bisa dicaritakeun atuh da Allah mah mah endah wa yaqulu ngaduh Allah lahum ka surga yen bisaton karena arah-arah ayeuna nyeun kajembaran ngabubungah salamun alaikum ibadik ari kasempetan tetep ka ajeun kabeh wahai hamba kaula. Faqad raditu ankum qala gusyuk anjeun kabeh fa raditu anni nah anjeun ridho ka kami anjeun kabeh fa yakuna cek ayeuna teh ahli surga wa malana ya rabbana la ando atuh rek kumaha kami teu ridho Gusti faqad ataytana malaen urat sedekeun Gusti teh kan tos mesihan kami perkara can katingal wala udun samiat perkara can ka kuping wala khotun aqal basar perkara can pernah dikerentekeun ku hate manusia. Jadi barang-barang surga mah lain barang-barang nu aya di dunya. Lain nu apel nu beureum teh anu kitu lain. Leuwih kitu. Teuing kumaha. Wa wa qala ta'ala eta teh sami jeung Allah ta'ala radhiyallahu anhum wa radu anhu. Wa qala ta'ala salamun qala min rabbir rahim. Al-babus salis bis sabri wal al-fatihah.